Mangga diwasuh dapa sampean tuang ibu ku eta cai pangdoa. Tiisna ieu cai pangdoa Ibu Hajah Sri mugia sing janten landong kanggo salira. Tina sagala rupi, kaperih, kanyeri, kacape, kasusah, kabingung. Salami 28 tahun ibu nyarengan tuang putri. Mugia tiisna ieu cai pangdoa sing janten landong kanggo salira. Salira duaan paranjang yuswa damang tiasa teras nyarengan tuang putri ngadoakeun anjeunna kanggo kabagjaan anjeunna dunya akhirat. Amin. Disengitan dapa sapeanana bager ieu simpulna neng oge sing bisa nyengitan kula warga. Sabadana neng nikah sareng AA Arif, Bapak Haji Mulyana sareng ibu di dieu langkung diangkat harkat darajatna ku Allah. Langkung dimuliakeun ku Allah dunia akhirat margi ngagaduhan neng sareng AA anu soleh sareng soleha. Simpen deui dapa sampeanana bager. Mangga gubrakeun pastaka neng kana pangkonan tuang ibu nyaluuh mundut doana mangga ibu. Dijian, dicium, ditiup mundanana, didoakeun dititipkeun ka Allah. Hapunten abdi hapunten abdi sejangan nyaluuh kana Tangkep mamahna sayang. Bagja bager masih bisa dicengcerikan kudu jadi indung. Dicengcerikan, didoakeun, dititip-titipkeun ke Allah anu maha ngayuga neng sing bagja. Ditangkep sabelah deui neng Iis. Mangga ngaharewas kana cepil tuang ibu Iis nyaah pisan ka mama. Iis deudeuh pisan ka mama. Iis hoyong pulang tarima ka mama. Taarna neng dicium ku ibu. Robbi habli minas solihin, Robbi habli duriatan toyibah innahu samiul doa. Amin. Ngageser karamah hidup bager. Aya paripaos neng Iis. Ulah munjung ka gunung, gunung masok rajen bitu. Ulah muja ka sagara, sagara masok rajen bedah. Kudu kasaha urang munjung jeung muja, kudu ka dieu kanu jadi indung jeung bapa. Lantaran doana anu ngageterkeun arasna Allah, doana anu bakal diijabah ku Allah. Alhamdulillah hidup parantos nembongkeun bakti kanu jadi bapa ku cara ngawasuh dampal sampeanana. Lajeng disengitan sakali deui bager nitip sing bisa ngajaga diri mihape ceuli jeung panon, mihape ucap lampah rengkak paripolah, luyukeun jeung ajaran agama oge dari gama sangkan hidup salamet dunya akhirat. Bapa mihape ka hidup bager. Mangga munjungan kanu janten rama gubrakeun pastaka hidup kana pangkonan anjeunna. Mangga bapa dijian mun bunanana. duha nangking jimat hati bareng penting ibu Rama Rama hidup dewasa nahan kasedih manahna pinuh ku kamelang kahidap bager. Tapi sakali deui anjeunna gaduh senjata anu utama doana anu bakal teras-teras nyarengan hidup. Ditangkep ramana anaki cekat tangkep ramana. Masya Allah bagja hidup masih bisa keneh ngagabruk ngagalentoran Bapak
Cobi bayangkan ku hidup saupami ramah hidup ibu hidup parantos dijajabkeun ka pajaratan rek kasaha urang minta hampura rek kasaha urang minta pangdoa bebeujeuh kasadayana nyaah maka sepuh keur araya keneh tos teu aya mabati ngenesna ditangkep sabelah deui ramana bageut. Taarna neng dicium ku bapa Robbi auzidni an askuro nikmatakalladzi an'amta alaya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wajilni birahmatika fi ibadika sholihin amin. Ya Rasulullah, milik siapakah anak perempuan itu? Anak perempuan itu milik suaminya ketika ia sudah menikah. Dan ya Rasulullah, milik siapakah anak laki-laki itu? Anak laki-laki itu milik ibunya, milik ibunya, milik ibunya. Sing emut kadinya bagernya. Tah Neng Iis gabrung Aa sareng ade, Raka sareng Raif ameget titipkeun mamah jeung bapa di dieu. Bilih Neng Iis mah angkat di bumi ieu nyarangan Aa. Can karuhan bade di Jatinangor, bade di Bandung, bade di Jakarta. Alhamdulillah gaduh putra pameget anu bakal merhatoskeun mamah jeung bapa. Gabrung arajena titip mamah jeung bapa. Paungku-ungku adi jeung lanceuk silih hampura silih doakeun. Hidup sing banjang Aa hapunten Iis, bilih anjeunna culanggung ka Aa. Bilih anjeunna kurang hormat kanu jadi lanceuk. Hapunten titipkeun mamah ka Aa Neng Iis. Ka ade mangga sing langgeng banjang abad jeung dulur sok aya wae pacokregan. Kadang silih pasisirikan, silih rengen. Tapi mudah-mudahan hidup mah alakur banget. Silih tulungan, silih elenan, adi jeung lanceuk. Sing inget Neng Iis di tengah mangga dirangkul ku hidup di luar mamah sareng bapana bageut. Ya, mangga. Tah ieu investasi dunia akhirat ibu. Gaduh harta sadunya mawat moal kabawa. Tapi gaduh putra. Sokomo putra anu soleh soleha. Anu teras-teras ngadoakeun ka urang eta investasi berharga. Matang saupami ibu capek ngurus putra ayeuna wajahna. Sing sobar margi eta investasi urang dunia akhirat. Saupami ibu ayeuna ngaraos repot ngaageungkeun putra putri sing sabar. Insyaallah ajeuna anu bakal teras nyarengan urang dugikeun ka urang aya di alam barzakh, dugikeun ka ketiasa sasarengan di surgana Allah. Amin. salamin Hatur nuhun. duh anaki Sareng ade hatur nuhun. gelis mugia hidup sing banjang doa Teras gelis Neng Iis ka palih dia. Anu aya di barisan payun sadayana. Hatur nuhun. Mangga hiji deui ka palih dia gelis.